أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يخشى الله من عباده العلماء. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wabil khusus kapayunan santriin-santriah insyaallah sadayana dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Mudah-mudahan para jami suwana, mudah-mudahan arageun derajat dunia dugikeun ka alam akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para juama, para asatid, sadaya kasepuhan dan sami-sami muslim kuring dihormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu kasempatan urang tiasa diuntung dina tempat anu mulia bari dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Insyaallah dina raraga migawe pagawean mulia mitos ta'lim. Puji syukur urang ngaturkeun ka Allah Rabbul Alamin. Allah nu parantos nu pari nikmat ka urang sadayana. Anu lamun seusna dihitung ku urang pinangtung wal itu wa ta'amtu ni'matullahi la tusuha. Shalawat rahu salamna pamudah-mudahan dicurah limpahkeun ka paduka alam Nabi tertinggi, Rasul terunggul, revolusi dunia Islam, Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degantun ka ahli-ahlina, ka sahabat-sahabatna, ka tabi'in-tabi'ina, dugakeunna dugikeun ka urang sadayana. Mudah-mudahan ngalangkungan pitulung Allah urang sadayana ku Allah cita singan jadi abdina Allah, nunyaan jadi abdina Allah, musalamat hidupna tumbit dunya tugikeun ka alam akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Insyaallah nu kadua uihanana urang rek tangi, rek ngaji, diajar ngalogat, diajar ngamanaan, diajar durah usina hiji kitab anu sok disebut kitab Kawaqibud Durriyah. Sedaacan urang diajar ngalogat, neraskeun hanca logat, neraskeun hanca nyurah, urang ngadungan ka nu Maha Suci. Mudah-mudahan pengarangna ieu kitab dami-dami kamuliaanna ku Allah Rabbul Alamin. Oke, mudah-mudahan sepuh urang sadayana, wargi urang sadayana, guru urang sadayana anu parantos salib di alam barzah, mudah-mudahan sadayana kenging rahmat, kenging pangapura, oke kenging ridhona Allah Rabbul Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa liman dakhala fi baiti ajma'in. Syurullahi lahumul Fatihah. Iya. Wa ila ruwaya abaina wa ummahatina wa sadadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina syuurillahi lahumul Fatihah.
Wa ilal mu'alif bi hadzal kitab radhiyallahu ta'ala anhum usulihim wa qurbihim wa syurihim wa ahli baitihim wa ahbabihim wa muridihim wa muhibbihim wa ahli silsilatihim wa akhirina syurillahi wal fatihah. Amin Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum. Allahumma fi kullin nur wa rahmatan wa maghfirah daimatan ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum khubratan min khubari hiban. Dina pangaosan anu dipayun urang mangkat mukadimah dugikeun ka anu digurung jenengan hiji kitab anu parantos dikarang ku Syekh Afifuddin Abdullah bin Ahmad Al-Faqihi. Jenengan kitabna sama bil Fawaqi'il Janiyah. Lajeng urang neraskeun logat. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ani karena sanyanya kauga dalam alam tegesnya kauga ana ahadan kana sanyanya hiji jalma syarraha anu parantos nyarahan ieu ahad al-kitaba kana kitab al-madhkur anu ditutur siwahu salianti karangan Syekh al-alim al-alamah Afifuddin Abdullah bin Ahmad Al-Faqihi anu kitabna dipaparin jenengan kitab Fawaqi'il Janiyah. Ieu kitab nyarahan hiji kitab anu sok disebat kitab Mutammimatul Jurumiyah. Jadi saur pengarang kitab Kawaqi'ud Dunya kaula disugunkeun ku sapalihna santri-santri nu parinten, kiai-kiai anu carordas marebat supados kaula ngarang hiji kitab anu nyarahan kitab Mutammimatul Jurumiyah. Tatkala kaula disugunkeun pada akhirtu an ijabatihi kaula langsung ngagugu malah anu nyumunkeun ka kaula diarahkeun ka hiji kitab anu sok dipaparin jenengan kitab Fawaqi'il Janiyah anu parantos dikarang ku Imam Afifuddin Abdullah bin Ahmad Al-Faqihi. Saur anjeunna kaula henteu terang hiji jalma anu parantos nyarahan kana eta kitab Mutammimatul Jurumiyah salianti Imam Afifuddin anu nyarahan kitab Mutammimatul Jurumiyah kalawan kitab anu dibabarin jenengan kitab Fawaqi'il Janiyah. Wala adharu ahadin henteu pangleuwih-leuwihna dohirna hiji jalma jeung henteu pangleuwih-leuwihna
pinterna ini jalma minal mutaakhirina direng-rengan ulama mutaakhir kabeh goerihi anu salianti itu Imam Afiquddin. Eta makhfahu tutupanana ieu kitab palamma raaitu mangka tatkala ningali kaula al hajata kana pangabutuh dan niatan anu ngajak ilal kasbi kana mukaku al-ahari bi amsulatil kitabi kantina pirang-pirang irobna pirang-pirang contohna ieu kitab al-madhuri anu geus ditutur wa syawahidi jeung pirang-pirang dalil badartu nyegerakeun kaula ngaburu-burukeun kaula lil istigholi kana katungkul bisyarhin kalawan nyarahan alaihi kana ieu kitab naon kitab Mutammimatul Jurumiyah yang tabi'u anu bisa ngalap mangpahat di kalawan isyarat saha al-mubtadi'u jalma anu mimiti diajar ngaji wala yastauni jeung teu ngalap suki anhu dina itu syarat saha al-muntahi jalma nu geus aya di puncak jalma nu geus aya dina makom iltiha puncak. Jadi sesatusna kaula ningali kana pangabutuh mukakeun dina pirang-pirang i'rab pirang-pirang contoh anu aya dina kitab Mutammimatul Jurumiyah oge ningali pirang-pirang dalil maka kaula ngaburu-burukeun kana ngadamelna eta syarat anu saraya teh dibabarinan jenengan kawakibur durriyah anu mana eta syarat teh bisa dialap manfaat ku jalma-jalma anu dimiti diajar ngaji malah nu ngarasa suki dina eta syarat teh jalma-jalma anu geus aya dina maqam intiha itu puncak. Wa illam yakun jeung sanajan teu geus bukti ieu syarat eta mustamilan anu ala kadirin kana kalolokwaan min fawaida zawaida tina pirang-pirang faidah paluluwih min fawaida zawaida tina pirang-pirang faidah paluluwih wasal maitu jeung ngaranan kaula kana ieu kitab bukan isyarat al-kawakibat durriyah karena jenengan kitab kawakibut durriyah sarahal mutammimatil jurumiyah nyaeta sarahna kitab Mutammimal al Jurumiyah asalun nuhunkeun kaula Allah ayyan fa'a mugi mabarin manfaat Allah bi kalawan isyarat di dunia di alam dunia wal akhirati sareng di alam akhirat dinahu sanyanyana Allah eta dul minnati an magaduhan karunia al azimati an agung wal qudratil bahirati jeung kakawasaan
wal qudratil bahirati jeung kakawasaan anu luar biasa. Wa riwayati jeung ari riwayat kaula lihadal kitab kana ieu kitab bil ijazatil amati kalawan ijazah umum etan syaihi tampi di guru kaula Sarabil Islami al-Hasanil Dani Abdul Bari al-Ahdal ditampi di guru kaula Sarabil Islam Hasan bin Abdul Bari al-Ahdal. Apa mungkin ngamaha? Apa mungkin ngamaha? Bukan itu syaihi sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala an syaihi tampi di guruna itu syaihi Sarabil Islam Syekh Hasan bin Abdul Bari As-Sayyidi Al-Alamati Muftil Anam wa Syekhil Islam Syekh Abdul Rahman bin Sulaiman nyaeta As-Sayyid Al-Alamah Muftil Anam anu seueur fatwana ka papada jalmi Syekhul Islam guruna umat Islam Syekh Abdul Rahman bin Sulaiman anu walidihi katam nampi kiramana itu Syekh Abdul Rahman beratus di Mama Sulaiman As-Sayyidi Al-Alamati Nabi Islam Sulaiman bin Yahya bin Umar nyata As-Sayyid Al-Alamah Nabi Islam jenenganana Syekh Sulaiman bin Yahya bin Umar An-Sayyidi tapi di guruna itu Imam Sulaiman bin Yahya bin Umar As-Sayyidi Al-Alamati Walita Ahmad bin Muhammad Syahid Makbul nyata nampi di guruna itu Syekh Sulaiman nyata As-Sayyid Al-Alamah walillah jadi walina Allah jenenganana Syekh Ahmad bin Muhammad Syarif Makbul Syekh Ahmad bin Muhammad Syarif Makbul katanya jelaskan sanadna pengarang kitab Kawakibud Durriyat janten ajengan nampi di guruna nampi di guruna nampi di guruna dicari sumber ajengan An-Sayyidi tampi di guruna itu Syekh Ahmad wa kholihi jeung tampi di pamanan itu Syekh Ahmad As-Sayyidi Al-Alamati Imadil Islam wa Khatimatil Muhaddisin Yahya bin Umar Makbul Al-Ahdal. Jadi Syekh Ahmad nampi deui ti guruna oge nampi ti pamana nyaeta jenenganana As-Sayyid Al-Alamah Imadil Islam jadi ti Ahmad Islam wa khatimatil muhaddisin pamungkasna ahli hadis jenenganana Yahya bin Umar Makbul Al-Ahdal. Ani Sayyidi tampi ti Sayyid Al-Alamati anu banget alimna Abi Bakrin bin Ali Al-Baqqah Al-Ahdal. Imam Yahya bin Umar Makbul Al-Ahdal nampi di guruna nyata Sayyid Al-Alamah Abi Bakar bin Ali Al-Baqqah Al-Ahdal. An-Ami tampi di pamana ieu Syekh Abi Bakar bin Ali Al-Baqqah As-Sayyidi Al-Alamati anu janten Sayyid Al-Alamati anu janten
anu banget alimna Yusuf al-Batoh al-Ahda. Ani sayyidi nabi ti sayyid al-alamati anu banget alimna dil muallifati anu seueur ngangitna anu seueur pirang-pirang angitanana al-adidati anu bingkilangan Abi Bakri bin Abil Qasim al-Ahda. Jadi Imam Yusuf al-Batoh al-Ahda nampi ti guruna eta Sayyid al-Alama anu seueur ngarang kitabna eta jenenganna Abi Bakar bin Abil Qasim al-Ahda. Ani Syekh tampi ti guruna al-Alamati anu banget alimna Zaini bani Sadiqi al-Mazdaji nyata Syekh al-Alama Zain bin Sadiq al-Mazdaji. Ani Syekh tampi di guruna al-Alamati anu banget alimna Yahya bin Muhammad al-Khattab nyata Syekh Yahya bin Muhammad al-Khattab bilhai kalawan al-mumalati anu sepi tina cecek anu walidihi tapi tiramana itu saya Syekh Tuan Guru al-Malibi anu ngangit Muhammad bin Muhammad al-Khattab nyata Syekh Muhammad bin Muhammad al-Khattab rahimahullah ta'ala. Kala perantosna dawuh ieu Syekh Yahya bin Muhammad al-Khattab bil Aqiqil Yamani dina kitab Aqiqul Yamani wa banul Khattab jeung ari keturunan al-Khattab bilhai kalawan nganggo hak muhmalatin anu sepi tina cecep eta ahlu baitin satu keluarga syairin anu kamasyhur bi Makkatil musyarrabati di kota Mekah anu mulia ahlu ibadatin keluarga anu jadi anu ahli ibadah wa juhadatin ahli juhud wa ma'arufin ahli ilmu wa silain ahli kaberesan rahimahum mugi ngarahmat kasadayana sahallahu ta'ala Gusti Allah ta'ala. Wa hada jeung ari eta awan suwai waqtuna tumandang bil maksudi dina anu maksud mustahinan bari anu pentah pituluh billahi Allah bil karami anu ngagadukan kamulyaan wal judi jeung anu maha berehan. Jadi namanya pasuran ieu sanadna pengarang kitab Kawakibud Durriyah anu nyarahan kitab Mutammitul Jurumiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kaula ngaji ngamimitian kaula ngaji kana kitab Mutamimah Tul Jurumiyah anu disarahan kalawan kitab Kawakibud Durriyah kalawan nganggeun pitulung gazat anu gaduh jenengan Allah Rahmani anu maparinan nikmat ageum di dunia sareng di akhirat Ar-Rahimi anu maparinan nikmat alit di akhirat. Alhamdulillah ari sadaya puji eta lillahi tetep kagungan Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Ibtadaha parantos ngamimitian saha al-musannif biha kalawan bismillahirrahmanirrahim
kitabahu kana kitabna muslim iktidaan karena turut tumut bil kitabil aziz kana kitab anu agung tegasna kitab suci Al-Qur'an alladzi anu huwa itu kitabul aziz eta Al-Qur'an kitab suci Al-Qur'an bal wa jami'ul kutubi samawiyati balita arisa kabeh pirang-pirang kitab bangsa langit eta uktutihat dimimitian itu kutubis samawiyah bismillahirrahmanirrahim kalawan awasan bismillahirrahmanirrahim kama seperti perkara ya dulu anu paratus nutuhkeun alai kana itu manon khobaru Jibril khobar hadis Jibril bismillahirrahmanirrahim ari bismillahirrahmanirrahim eta fatihatu kulli kitabin mimitina sakabeh kitab wa amalan sareng ngamalkeun bi khobarin kana hadis kullu amrin ari saban-saban perkara di bali anu ngabogaan tingkah penting monggo syarat eta layu dawu anu teu dimimitian fi idina itu amrin naon bi bismillahirrahmanirrahim ucapan bismillahirrahmanirrahim bahwa mangka hari itu amrin eta tobat ayeuna bisul terus anu urang gue tamin anu teu sampurna paya kuno mangka aya itu amrin eta walilal barokati anu sautik barokatna wa qad afala wallahu a'lam ta'lim dina ieu waktu cekap sakieu anu rarasna ti Allah subhanahu wa rasulna nolobatna tina kabodohan waya mudah-mudahan kenging pangapura Allah Rabbul Alamin pengajian urang nu ayeuna nontos dan bakal dongkap mudah-mudahan sing jadi syahid jaga di dinten kiamat urang sadayana kenging rahmat Allah kenging pangapura Allah oke kenging ridho Allah Rabbul Alamin oke ngelangkungan urang sholawat ngelangkungan urang ngadua ka Allah mudah-mudahan rahmat Allah sinareng kahormatanana dicurah limpahkeun ka junjungan Allah ka ahlina ka sahabatna ka tabi'in mudah-mudahan urang sadayana sikala petir ngeringan jami-jami kenging syafaatna kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.